Aduh, pula karak ngeh gedeng deui. Pula ondangan jeung calon pamajikan. Eta calon pamajikan kula lamun geus dangdan poho ka poe teu inget ka jam. Tapi pula yakin lah calon pamajikan kula mah pasti geulis kos Marsanda. Ih, geus teu kuat. Wah, iya budak ya. Woi, kadal. Dekan dia joki. Ih, geus lah pokona mah aing hayang ngobrol jeung dia. Seriusan amat. Don, kula anak kondangan ya. Kula henteu boga awewe don. Isin meureun lamun kondangan teu mau awewe mah. Aing gantang kieu na. Bisa teu kula nginjem awewe ka di dinya. Jah, ari ngomong. Konyol teu boga sungut bae dia. Emangna calon pamajikan kula order motor kitu bisa diunjam-injam. Embong. Iya sih, don aing mah kakula ge ku pelit. Ih, Sabodoh. Siapa joki? naon emang aing pembalap. Hari dia teh nyawa emang joki. Nantu Jomblo nu beuki. Ayo. dia si don ku ngalede kakula. Ayo, Don, wayahna don lah ngim awewe don. Embong. Ih, dia si. Ku aing tenang lah, dibere. Embong. Hook. Dia si. Atuh dia memel ondangan meureun. Hari dia. Caki yang geus kasep nah. Geus salepi. Ndak kondangan lah engge lah. Don wayahna don dia si. Ih, kakula don injeman don. Ih, Embong aing mah. dia si aing mah kos teu inget keur jomblo bae dia don. Sabodoh teuing. Ih, koma dia lamun di posisi kos kula sedih don. Coba don wayahna don di si. Enggak sangge. Dia mau lah undangan. Dia itu cak-cak heuy. Jeung si bengek. Ku ieu nyakitkeun ka hate. Sabodoh teh moal dibikeun aing mah. Dek ceurik dibiwir ke. Atuh ceurik mah kabeh ge diwiwir. Baloon dia. Di mata lah. Dia kok mage mah dibikeun aing mah. Don. Nah, terus aing moal dibere injem. Woi, cak-cak heuy. Si bengek. Tah, kabogo dia datang. Ngomong naon dia? Ih, gila aing nyong urip. Cak-cak heuy. Kumaha sih? Ongkon ngajakan ondangan, kula mah geus kasep. Kula mah embung ondangan jeung didinya. Lamun jeung didinya mah bisi disebut berenuk akan berenuk. Aduh, hari Daria. Tulin, cek kula ge. Daria mah cocok, geus. Geus tiungan bae si urip. Sialan dia aing ditiungan. Emang aing bencong. Nyahonya dia. Daria cocok, Raf. Aduh. Geus lah, cek heuy. Aing mau neuk heula. Ulah kangennya. Kabodoh teh lah. Kayak itu dia lah. Aduh. Ayo cek aing ge. Kumaha nya? Kula ieu ondangan bingung. Geus lah. Kula da kacalan pamajikan kula heula. Geus geulis mun kos Marsandi. Hah, sabodoh lah. Heula ya. Si urip bae teh tiungan. Nyelekitkeun dia si ngomongna. Bener-bener iyalah. Dunia ku hese padahal ngabadeg ieu awewe, tapi ku hese aing neanganna. Aduh. Kieu jadi joki mah jomblo nu beuki. Duh, kamananya itu nanya. Kok bisa pohonin baju kieu nya? Mananya? Mananya? Neng? Neng? Neng dia? Nanda? Tinggalin baju gamis teteh tuh. Emang di mana nih baju gamis? Di kondangan, Neng. Oh, undangan. Ninggalin tuh. Oh, asalnya lian ningali Di mana tuh? di pasar Parung Panjang loh, Pak. Atuh, Neng. Nang panjang mah loba aja pasar.
Bantuan tetehnya neangannya. Bunga, lekulin. Boburit meureun. Neng bantuan neangan heula. Neangan serangan. Ih, dasar eta budak putih lok daek di kita. Duh, kemana di bajunya? Weh, Pang. Ngan dia liat. Dek mana? Iya nangan kotok liat. Foto di tangan, lain kabogo di tangan. Keke. Kamu gue mang bae belakangan. Karena mah si jalu heula di tangan. Penting pan eta mah. Ini kilu mau liat. Ayolah, daripada beda ini. Ayo yuk. Aduh, kemana kotok pula dinya? Bubu dia biasanya nyampel kotoknya di mana? Di terima. Lah, jangan di itu, pulang aja itunya. Oh, geus lah. Hah? Aduh, geus kuat isang pamajikan. Duh, kemana Yulianya? Ongko manuk kondangan tapi can balik sini. Cara pamajikan isangguan baju di luar. Ayam berkena. Ih, kemana nyasilnya bae, kebel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hayo atuh, untuk kondangan urang. Kita jijik. Dia tuh salah bengek, nek kondangan kos gitu. Hari dia, Aisyah ki hade kasep. Nah, Kasep cina, doang bebegik sawah. Kasep. hari dia. Syakieu ku hade kasep. Nah, tuh. Geus mulai nu ngelehkeun kula mah. Dia pepakean kos gitu. Nek kondangan apa nek sawah? Enggak sayu atuh lah undangan. Geus burit ya ieu. Kikedeung jasiliana ge bae ka mana boa. Saha si Lia? Atuh adik kula. Ke. Oh, si Lia. Lasun teh ah. Eta ngomong, kitu-kitu ge adik kula. Oh, adi ipar. Pang neangankeun geura. Bunga. Ditanya tangan teh. Geus gede ya. Kayak balik seorang kakandangna. Adik kula mah kotok ieu. Iya. Geura ka ditu teangankeun. Bunga. Oh, jadi embung. Tangan. Ulah marah. Hei, kita tangan Inggris. Ampun aing mah. Keneng, karena si datang geus nak di baledog. Lain ka Aa. Atuh bisina Neng nak di baledog. Neng, assalamualaikum. Waalaikumsalam A. Si Neng, geulis, nak ka mana? Nek kondangan A. Kebeneran ya. Kebeneranan A. Emang Neng nak kondangan ka mana? Katen si Aldi. Oh, sarua tuh. Neng berarti sarua. Tapi ama ya batur ya. Ayo atuh A bareng. Bener ya, tapi si bengek mau ngamuk. Moal si A, soalnya tadi si bengek nitah neangan adik kula lia. Bener ya. Gua bernuk raga moal jauh di tangala. Anu moal geus burit ieu. Atuh hayu Neng. Ayo. Ya tuh. Eta nak ngajijuwir sepatu gitu. Kayak baik, kayak ngajijuwir ranginang. Kemana dia eta jalurnya? Bener aja lah Maya. Jangan. Hoi, cara. Aja saha? Sia mangge ade calon pamajikan aing tok. Saha calon pemajikan dia? Eta si Cindy, prakut teh nyaho. Cindy. Dia eta mah teh kula. Nyaho teh dia. Iya nih diharapin dia. Ya, ilo kos kieu. Ja pamajikan kula mah geulis. Ieu mah adina kos kieu. Urang ngaku-ngaku dia. Beungeut kos caru bulan gitu ngaku-ngaku adi calon pamajikan kula dia. Aduh ngaca ta beungeut. Ngomong naon dia? Bener gula di Cindy. Hari dia. Kula calon salaki teteh dia. Cuy, sudina aja aing boga calon kakak ipar kos dia. Nya bengek. Kos babegik sawah. Hirup deh. Jah, Tuh kan bengek, umur tinggal 5 menit nih, ge. aboh. Duh, ya adi ipar ngalunjak amatnya. Geus ah. Balik ah.
di tangan tuh ku jangan pamajikan kula. Nya kula ada kondangan ting saya. Dari sayo. Harimbong ku mah. Hari dia dijitak ku kula. Kangis dah ayo. Enggak ada. Ayo, Lu deket-deket tuh. kuyan. Bisa ketularan yang bengek nak. Ada. Ini sayo. Hari dia. Duh. Cara di pengalun jangan kula. Aduh. Nyaredang. Jadi kayaknya cukup kula. Assalamualaikum. Teh. Teh. Haya eueuh. Tinyawa ya. Duh, geus burit. Assalamualaikum teh. Haya eueuh. Merengek. Aduh, kemana ical pamajikan kulanya? Geus leumpang meureun. Mungkin cara. Di mana tuh? Duh, kamananya? Ulah-ulah jeung cak-cak aja ondangana. Bisa jandang ya. Hari dia, ya bisa ngadengekeun saha teh kula. Atau bisa lah, jadi yang ngomong ngageter. Kaki duan. Aku aja ngomong. Hai, dia mah nyahoannya. Ngek. Ah. Kain. Hari dia. Kamu bener kos gitu. Pokoknya mah bahagia lah. Kondangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, jadi dia kiti ka kula ayeuna kiti. Hoi, joki. Nanaonan dia ngajakan calon pamajikan kula. Atuh tanya bae tah. Ka calon pamajikan dia. Di mana dia? Terus ondangan ngek. Anteng ngajak kula. Atupan dia mah di titanangan lia. Atuh dititaku dia ya. Atuh kan kebel teuing meureun. Laju na kondangan di sikap petingan. Atuh geus be aya Bahri lewat bareng jeung Bahri. Atuh pajanjina jeung kula. Kula leumpang jeung beungeut jalan aspal. Keneng lah. Anak balik. Nuhunnya geus ngabaturan. Atuh Kade. Kadang ka mana dia? Batu nuk balik di larang-larang. Atuh deui cakak heula dilawan. Harap jadah dia. Awas dia. Geus. Ih. Teh, kunci mana? Leleng asup yuk, arateun Oh, kemari. iya, Nek. Kasihan deh lu. Harap jadah. Geus ngek lah. Kula nu istirahat capek. Tapi